sok urang mimitian hiji Nabi teh banget ageng ka isina urang Sukasono loba ka era henteu teu make tiung era teu aya keneh jalma teu make tiung teu era tumpak motor make legging celana lepet kegeleun anjing aya keneh aya balata keneh di Sukasono teu make jilbab nu teu nemongkeun anu nu teu nutup orat katemong orat masih keneh aya nu make tiung ditiung kan susu neuh eta dikaharepkeun menyenol aya keneh nu kitu aya era henteu make jilbab ngan make levis bujurna teh kuatkan nyentre gaya suget buget susu gede bujur gede anger we lain jilbab eta mah tiung dan jilbab nutupan orat lekuk-lekuk tubuh itu sudah tidak kelihatan lagi orat geus teu katingali deui ngewa da pajujun paduli nya bacek jelema asa cek Allah teu salah teuing teh pakaian anu di dieu yeuh mun dititah nangtung ku aing hiji-hiji ting loba nu benerna ting loba nu salahna ieu jilbab teh kahanapkeun tak kana susu tak kahanapkeun me susu sia teh teu katenyo mending susu mun alus imah rayud gitu teh geuleuh aing ningalina ge ditutup kahanapkeun jilbab teh rumaikeun jadi jelema teu ningali susu maneh mah bikeun ka salaki maneh teu beukeun oge lalepkeun pungan ngonang kuring na kuring mah kieu bahasana paduli teuing sabab jelema ieu mah dilemesan teu ngarti-ngarti para kiai nyarios lemes seur etika teu ngartoseun kiai mata kudu aya siga si jujun paduli teuing aing mah ijideun ku ka kuring paduli resep paduli dipika resep teu hayang dipika ijid oge teu hayang kumadinya we rek resep syukur henteu goek paduli teuing da kuring mah kudu nepikeun bebeneran hak kulil hak walau kana murron ucapkeun bebeneran sok sanajan pikat nyerieun pahit jadi balik muludan ayeuna awewe ieu da loba awewe ieu wayahna loba awewe nya awewe heula we eta jilbab balenerkeun